Bismillahirrahmanirrahim. Dina hikmah anu kahiji dina kitab hikam. Urang nyobi-nyobi ngebahas secara ringan supados rada gampil kahartos. Dina ieu hikmah kahiji nyaeta netelakeun min alamatil i'timadi alal amali nuksanur roja indang wujudi jalan. Eta tetep tina sawarehna ciri-cirina jalma anu sok tatakenan kana pagaweanana atanapi kana amalna. Eta tangtu sok mata kurang ngaharep kana rahmat Allah dimana parang pinanggih jeung kagagalan. Cindekna dina ieu katerangan tina sawarehna ciri wanci jalma anu nyieun gunung pananggihan kana amalna sorangan. Sok mata rentas harepanana teh kana miharep rahmat pangeran dimana pinarengjeun kagagalan. Jalma anu salilana umandel atanapi umangkeuh atanapi tatagenan kana pagawean atanapi kana pangabisana sorangan dimana pareng ladang eta pagawean teu sapuk jeung kahayangna teh geus tangtu kana bakal putus harepanana. Kitu nate dina sagala pagawean, nah dina jalan ngabdi ka Gusti kaya ning salat, zakat, puasa jeung sajabina. Atanapi dina jalan milari maisah sapertos kasab, kuli, dagang, tani. Upami eta sagala pagawean geus dipake gunung pananggehan, tangtu lamun dina pinanggih jeung gagal nate bakal rentas harepanana. Sedang ari rentas harepanana teh dina ngarep rahmat Allah nate eta teh dilarang ku Allah. Sakumaha dawuhan anjeunna wala tayasu mir rauhillahi innahu la yayasu mir rauhillahi illal qaumul kafirun. Anu pihartoseunana jeung mangka de maraneh ulah putus asa tina ngarep kana rahmat Allah. Sanyana hamu aya sifat putus asa kajaba jalma anu kalalapir. Geus jadi kewajiban pikeun urang salaku abdina Gusti kudu gede pangarepan geusan meunang rahmat Allah nu Maha Rahman. Sagala amal atanapi pagawean nya kitu deui pagawean urang. Montong teuing jadi gunung pananggehan. Montong teuing urang tatagenan andalkeun mah ka nya Gusti bae. Anu anjeunna kagungan sagala katangtuan sarang anu kagungan sagala kakawasaan. Ngan lamun ku urang rek dibulak-balik ngamuradanana dina hikmah nu kahiji teh kieu. Cek tadi teu meunang urang umangkeuh tatagenan atanapi nyieun gunung pananggehan kana amal atawa kana pangabisa pangaboga sorangan. Ari cirina jalma nu sok umandel atanapi umangke kana amalna sorangan teh eta bae ceuk katerangan hikamah di mana hasil pagaweanna pinanggih jeung kagagalan sok tuluy rentas harepan putus harepan. Tah kitu eta teh pinanggih atanapi tandana jalma anu umangke kana amalna sorangan. Lantaran pikeun jalma anu henteu ngangkeuh kana pagaweanna mah sok sanajan henteu nyukumakeun tina ladangna atanapi hasilna eta amal hamu matak jadi rentas harepan tina miharep kana rahmat Allah. Dinanggoning urang kumaha bakti ka Gusti anu jadi tujuan utama teh lain ladangna anu sok disebut ganjaran teh tapi anu kudu diutamakeun ku urang mah nyaeta pangabdianana. Hadasing ladangna tina eta amal lain urusan urang. Nya kitu dina urusan amal anu aya patulah patalina jeung pangapuna milari maisah atanapi kasar ikhtiar teh eta oge teh bedana. Anu penting keur urang mah ngabdi tegasna ngalakonan parentah Allah. Ku Allah urang diparentah kudu amal, diparentah kudu kasab, kudu liar, kudu ikhtiar. Sakumaha dawuhan mantena, i'malu ala makanatikum inni amilun. Pep aranjeun digarawe nurutkeun kamampuhan
atanapi kasanggupan aranjeun, kadar anu nangtukeun nama eta teh pagawean urang teh nyaeta Allah Ta'ala. Jadi jelas, urang salerea, lamun dina usaha mah lain diparentah kudu untung, lamun dina ngaji lain diparentah kudu jadi kiai. Tapi nu jelas, urang ku Allah diparentah kudu gawe. Malah urang kudu ngarasa bunga ku ayana daek digawe. Lantaran eta daek teh ngarupakeun hiji kurnia ti anjeunna. Dina sagala pagawean anu dipandang hade ku agama, taya wanda kana kudu ngarasa kaduhung atawa hanjakal. Sanajan hasilna eta teh pagawean eta teh henteu sapagodoh jeung kahayang urang. Geus jadi babahasaan urang paribasanya, kaduhung ajrug-ajrugan, anjakal ku kahadean, nulungan anjing kagencet, atanapi mantuan ngadorong mobil mogok, pedah di mana geus hirup osok ningalkeun. Padahal keur salaku jalma anu iman mah lain kudu ngarasa kaduhung atawa handeuh, malah mah kudu ngarasa bagja jeung bunga. Sok sanajan digegel anjing teu panasaran da punggeus bisa nyen kahadean. Sabenerna mah untung rugi bagja cilaka susah bunga sugih pakir eta mah sadayana oge tos ditangtukeun ku pangeran. Anu matak ceuk nu tadi tea ulah sok tatagenan kana pagawean sorangan. Bisi mata kerentas harpan dina nalika pinanggih jeung kagagalan. Muntani teu kaup rugi, dagang hanjakal, kedah teu senang. Padahal kudaekna eta teh urang teh kudu ngarasa bunga. Geuning pilahir Kangjeng Nabi nyarios kieu, idza syarratka hasanatuka wa idza sa'atka sayiatuka fa anta mu'minun. Anu pihartosna, di mana anjeun ngarasa bunga kumilampah ka hadean jeung ngarasa handeul kumilampah ka gorengan, tah eta pertanda anjeun teh jalmi anu iman. Kumaha bae buahna mah ari kana kahadean mah pan ulah ngarasa handeul sawangsuna kana ka gorengan. Sanajan buahna matak naon matak nyenangkeun, kudu ngarasa handeul, kudu ngarasa kaduhung lamun dina kagorengan eta teh. Malah peh kurang telaah dina dilahir Allah Ta'ala dina Al-Qur'an nyebatkeun kieu. Asa antakruhu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa antuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Anu pihartosanana, boa perkara anu ku aranjeun teh saur Allah teh, teu anu teu dipiharep teh, eta anu bakal mawa bagja pikeun anjeun. Jeung boa perkara anu dipikameumeut ku anjeun teh, eta anu matak nyilakakeun pikeun anjeun. Tuh, cara gamblangna mah, boa teuing rugi anu kacida ku anjeun dibenci teh, mungguh Gusti mah bakal mawa kabagjaan anu hakiki. Nya kitu deui bisa bae kauntungan anu ceuk pangrasa anjeun nyugemakeun teh, mungguhing Gusti mah eta anu bakal mawa kamadorotan pikeun anjeun. Jadi kasimpulanana, ulah tatagenan, ulah bersandar, ulah umangkeuh, ulah umandel kana pangabisa sorangan, kana daek sorangan, kana bisa sorangan. Kana urang daek aya anu ngadaekeun, bisa aya anu ngabisakeun, kuat aya anu nguatkeun, aya oge aya anu ngayakeun, untung oge aya anu nguntungkeun, rugi na oge aya anu ngarugikeun. Tah pan urang mah la fa ila ila. Teu aya anu berbuah kecuali Gusti Allah. Mahluduhur urang tempat tembungna pada malam Gusti Allah. Kumaha atuh kesimpulanana, urang kuduna luruskeun niat, sampurnakeun ikhtiar, tatagenan, tawakal, pasrah, sumerah ka Gusti Allah, hungkul dina hate, dina babatin,
Ari jasad ma ikhtiar, tapi hate ulah tatagenan ka makhluk, hatanapi ulah tatagenan kana pagawean, ulah tatagenan kana amal, tatagenan mah anu hakiki kuduna mah kasaha ka Allah, karena sadayana perkara ti Allah, teras deui diayakeun ku Allah, ditiasakeun ku Allah, teras urang teh hate oge batin urang kedah balik deui ka Gusti Allah, wallahu a'lam bishawab.